Oh, Naon sih teh? tah duit jang jajan. Ah, mana mangan duit we. Ke lah. Nungguan heula ieu si Haji ya. Ngajak liar, geus balik liar jeung si Haji. Dibere jang jajan. Ah, boga bapak teh pelit kantun we RT. Haji Ajil ka mana? Teuing pan bebeja nama aya ketemuan di lapang. Oh, kayaknya. Haji geulis eta we. Kan eta budak haji teh. Heueuh nya. Heeh. Astaga ku geulis kitu euy. Heeh. Ih, geulis. Paingan atuh maneh tinggal ke mana lamun kitu geulis nih awe nanti bohai. Heeh nya eta. Aduh. Saha eta geulis euy? Hoi, Euy. Di urang pokoknya awe geulis eta. make baju hidung nih. Heeh. Pan eta nu teu karesep ku Kipli teh. Oh eta. Heeh eta. Pantesan atuh maneh kamari luman lamun. Eta awe geulisnya. Heeh. Ah, ini kurang main bola. Ieu ieu. Duh, kakaraeun aing parusing kieu hirup teh. Geus seuting makana duit teh aduh. Anu sirik kitu ka aja kumaha ieu teh. Nih. Nih. Bulan. Aya naon ieu teh akang teh? Heuh, di bola di tadi pula. Aya naon? Lain ieu aduh. Suganan gitu si Nyai, gaduh sisimpenan, Sisimpenan naon akang? simpenan artos gitu tah. Sugan gitu ai awe masuk bisa gitu nana. Ai dina emas-emas wae mah aya sisimpenan mah. Kan ai dina acis mah teu gaduh. Aya ieu ge sesa meuli asin. Tadi meuli lauk jang dahar da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh gini itu si Neng Uwi. Oh, si Neng aduh uy gini si Neng teh. Eh ninganan si Neng Uwi, waya kalebet Neng. Nah, menang bisa Uwi ninganan. Muhun Uwi. Kunaon Neng menang uy, geus beres apa kumaha ieu teh pesantren teh? Muhun panuju diliburkeun heula ku kiaina. Oh, ai sugan teh beres pesantrenna. Ai Neng tos emam teu acan atuh. Teu acan nya eta. Atuh jung mam heula ka jero, udah aya lauk mah. Aduh, ai si Neng teu ngabeda-beda. Oh, mana nih kali duit teh nyi? Iya, jeung si RT. Aya dina pesak beda tuh. Bari recehna sakieu da eueuh deui duitna ge ah. Wah, ai sugan aing teh 100. Gae ah rek nyadiakeun ieu kadaharan jang si Neng. Oh, ini berela mam. Ah, ada si Nyai, ai sugan aing teh 100 200. Ieu duit nih ka bumuk ieu duit teh. Wah, gimana ya euy? Keur jeung si RT liar teh. Ah, mani urang deui mah. Liar jeung si RT. Eh, Kumaha Ji, liar teh jadi mah? Oh, ayo jadi. Jadi Oh. hasil itu? Oh, hasil Oh, atuh kitu mah lah. Ayo. Menang keneh Ji, jauh soalna. Yakin hasil mah ieu teh euy. Hasil pokoknya mah kamari ge gol. Kamari Aing mah euy kurang yakin hasil henteu mah euy teh. Hasil dijamin ieu mah. Garek hujan kira teh. Ih, Yo kira teh teh itu teh. lumayan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pami bumina Bah Brojo paling mana nya? Oh, paling ujung. Oh, mun hatur nuhun, hatur Ya, nuhun. sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo ke teh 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 euy. Ih, moal itu imahna? Itu Heeh. aduh jauh keneh gini euy. Heeh. Ayo ah, ngeri ah. Ayo. Oh, itu tuh, gimana tuh meureunnya? Oh, oh, menang itu. Oh, aya di itu. Ayo, ayo. Ah. Aduh, nepi-nepi oge Ji. Heeh, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, mangga mangga mangga, linggih linggih linggih. Sok. Calik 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 calik. Calik. Sok paling dia paling dia paling dia calik. Aduh, abah kedatangan tamu di mana? Bangun sarada tarebih ieu teh sonten-sonten. Mohon nyata aduh abdi teh tebih di palih ditu jeung si RT nya teh. Mohon. Aya kapriogian naon ieu teh dongkap ka abah ieu teh? Iya bah, ieu teh abdi teh ngajajabkeun Pak Haji. Nuhun. Saurna teh anjeunna gaduh karerepet nyata. Tah, ayeuna sok Pak Haji. Iya si Abah Brojona teh. Oh, iya teh. Muhun. Lah, bah, abdi mah ka dieu teh. Nuhunkeun pitulung kitu ti Abah. Soalna abdi pan di bumi nuju ngadamel kontrakan kitu nya lega. Ayeuna teh ke karepet kitu tah di bumi teh nyata ku ekonomi kita sugan kitu aya pinyilikeun abdi ti dieu kitu. Lain ulang tingali-tingali heula we atunya ai kitu mah. Muhun. Sugan aya meureunan aya milik salarea kitunya ti Abah. Muhun. Mangga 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 ulang cobian ku abdi nya Abah. Muhun, muhun. Oh, yakin imah teh hade siga teh imah euy. Tingali hiji amatanana ge nya. Meni paten kitu pokona mah moal gagal ieu mah Ji. Palingan babaturan atuh kamari gol gede. Aduh, naon teh teh? Deui Ji. Aya naon bah? Lain bieu teh dipulang ku Abah teh aya gambaran bangunna aya timilikeun mah ieu teh. Mana bah gambaranana euy? Lain bieu teh dipulang-pulang ku Abah teh bangunna gambaran mah aya dina deukeut tangkal di handap. Kira-kirana deukeut imah aya teh Ji tetangkalan badag. Aya teh hareupeun imah tangkalan badag. Lain bapan sasari namanya. Tukar-tukar nu kitu tok aya kalan kalimahna kitu tah. Naon eta bah kalimahna eta? Emang aya teteh da kudu dicanak kudu dicanak oge kudu nganggo kalimah eta teh ke ulang wartosan ku abdi nya. Rada hilap deui nyatakeun kalimahna teh. Nah, geuning aya nama Ji karak inget Abah teh kalimahna. Sok kupingkeun ku Haji. Oh, sok. Nak butak, nak putih, dua geol butak-butak. Tah eta Ji. Eta nama doa nama ngan di dinya teh kudu make syarat deui Ji. Ngan leungeunna kudu sabari kieu tah sok galikeun. Oh, ge nya. Bari kieu Ji ka tukang, mun jeung ka tukang sok we eta insyaallah Ji cobi urang cobian ku Haji. Sok mudah-mudahan meureunan eta pitunjuk ti abdi jadi ku Haji meureunan kabuka tah dina naon dina kararepet Haji. Oh, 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 oh. Kumaha Ji? Paham? Paham teh paham. Urang heureuy ye atuh enak mah paham mah. Oh, Coba hujan ini ye. Hujan kumaha tuh mah eueuh nya. Oh, nyata. Urang heureuy nya. Lain bae teh nya, bari ngeureui heula kitu nya. Oh, atuh bikin we tah hujan teh. Aduh, Hapunten we ku Abah teh dijamu pisan. Naon Abah mah. Ya, Bah ya. Mangga, mangga, mangga atuh mangga. Kade di jalannya. Ya. Lanjut ke sono, Bang. Ya, mangga, mangga atuh nuhun pisan. Kade sing hasilnya, Haji. Mudah-mudahan didoakeun ku Abah sing hasil. Nuhun. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Aduh. Teu disangka-sangka ieu mimpi naon Abah aya kedatangan tamu asa mawa milik-milik di asa rada kanal ya teh dina pesak teh sing ulang tingali ku abahmu ieu sugan we ageung bener. Wah, ieu mah geuning receh. Wah, haji dasar haji pelit ieu mah. Geuning jebak kucel di duitna ge. Ah, aing mah moal balek deui wae ieu. Ulangan saukur nonton hungkul tong hilap YouTube-na di subscribe, Facebook-na diikuti, TikTok-na di follow nya jang maraneh KB barudak BSS pokokna mah barudak Sunda Sukabumi. Kumaha Pak Haji? Well, ah goblok.